Cecekeun hubungan
Binangkarce. Balik sore. Balik di kan itu. Alhamdulillah, tamu banyak jeung galengna. Dari dijual ka Bandung. Pan sedih teh. Tapi leuwih deui nu sedih mah gara lagu nu ieu nya. Lagu barat. Iya, lagu barat. Bener ieu. Si ieu mah bisa lagu barat. Lagu naon? PSW atau naon lah. Sok. Ingat ya, sayang. Thank you.
hati. Jadi tadi sedih terkunaun, dengar. Ayo iya bagus ini, nah. Demi merenang, nanti. Istri aku di negeri sorangan. Namu di negeri sorangan.
purnama. Sunda ilang cahaya, menyerbung di lembur-lembur ukur umaruru, mengakuni dan diwalungan ukur umpalan cimata. Sawah mengemploh setuntung deli, pare kone ikel-ikelan, tapi naha, tapi naha rera-raya ketelan sara. Berat tina berat.